Ondangana panggilan tipaku ke rapat pesenen ke RT RT sacinebeun tos dugi teh acan. Ah, tos pantos diser. Berarti tos a aya. Itu namanya sudah dipang. Pertanyaan kuring kedua. Kinten-kinten dongkap sadaya teu? RT-na dongkap sadaya teu? Cek RT 10 punten paku kalerasan tatangi bade hajat. Jatan nuju nangtungkeun tenda sarang panggung hawatos bilih teh anu ngantosan. Abdi ngiringan bae teu datang. Teu datang teh RT. RT 3 ngomong deui bae punten paku. Kaleresan di abdi aya warga teu damang di rumah sakit, abdi nuju ngalereskeun BPJS-na. Teu datang. Padahal panggilan mah tos. Jawab padahal panggilan mah tos. Tos aya sami anu mangkat ka Mekah ketika dipanggil oleh Allah ngawaler. Kumaha ngawalerna? Daftar. Geus anjeun ka Mekah bebeja ka Allah. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ya Allah, aku datang memenuhi panggilanmu ya Rabb. Begitu kata kita kepada Allah. Berarti leungitkeun bahasa teu acan kenging panggil. Mending jujur ke Allah mah. Ya Allah, ongkosna can jejeg ya Allah kitu. Maka jeung can aya panggilan sagala rupa. Panggilan mah geus aya. Matak nu hadir di aerik wengi ieu didoakeun sing tiasa angkat haji atawa napi umroh. Siap Ibu, siap. Ulah sok alit mana ulah kieu. Duh, abdi bapi manaeun cenah pa haji ulah kitu. Sabab naon? Rezeki ti Allah jang haji urang teh buat teu dititipkeun ka urang, buat dititipkeun ka anak urang. Amin kitu. Kuring ningali di neundeut di Luragung ceuh. Aya jalma imahna rek urung. Ayo pek teh mangkat munggah haji, kuring nanya, sabaraha jalmi? 8. Ulu. 8 jalma. Muhun Kang. Kuring nu halal bihalalna, nu ceramah bihalal bihalalna. Hayo pek teh. Eta jalma nu ieu rek mangkat imah nu ieu. Muhun, imah tina bilik jabang ngupuk. Kira-kira yakin teu mangkat? Teu yakin ningali lahiriah mah. Tapi ketika saya tanya, siapa yang biayain? Anaknya. Jadi kabeh kolot-kolot tadi pangkatkeun ku incu jeung anak-anakna kompak. Kajen anak jeung incuna nu teu mangkat nu penting kolot-kolot na marangkat. Itu artinya kita jangan pesimis berhaji. Mudah-mudahan teu haji atau umroh Allah memberikan kesempatan kita bertemu dengan Masjidil Haram. Insya begitu kudu optimis mi. Itu buat tinggi minantu benghar sanu nyaho. Terus tak? Ih, Allah itu tidak ada yang sulit bagi Allah. It's taken easy. Semuanya jadi mudah. Halo. Terus itu terus. Ngan goreng mah kade nu teu mangkat ngan beuki nyingsieunan. Kade, hati-hati ari aya ka haji atau umroh mah. Nu haji jeung umroh mah kumaha dicineumbeuina? Eta aing geuleuh ka jalmun sok kitu. Lamun dicineumbeuina bageur di Mekah nu baru bageur. Dicineumbeuina berehan di Mekah loba nu barang bere. Dicineumbeuina sok nyarekan batur. Di Mekah baru nyarekan. Cek kuring teh emangna Mekah teh tempat balas dendam. Halo. Kumaha lamun di Cina meuna tukang sunat? Atuh balik deui ka lebak wae geus tegas pundes. Halo. Ulah sok nyingsiun, nyingsiunan heueuh mangkat hanteu. Hadirin rahimakumullah. Mudah-mudahan ini pertemuan yang begitu indah walaupun diiringi dengan rintik-rintik hujan yang membawa barokah. Amin. Terus itu terus. Pak Haji geus dibere ngaran alus Ayub Nur Hikmah. Wih keren, Ayub ngaran Nabi. Nur cahaya, hikmah, Nur Hakim. Hakim, Ayub Nur Hakim. Cahaya keadilan. Wih, subhanallah, mudah-mudahan ada budak terjadi jaksa. Amin gitu. Emang cenah Pak Haji ngaran ulah padu bae, ulah padu bae. Siga kuring lamun kira-kira hese Pak ngalan kolot awe dihijikeun. Indungna Teti bapana Andi dihijikeun ku aing kamari ngaran Tedi. Geuning Tedi cenah Pak Haji anak si Teti jeung si Andi. Lain bohong ieu kuring mah aya di urang aya. Au. Indungna Eti mamana indungna Eti bapana Maman ih jigeun ku aing Eman tukang shooting aing nya ho
Ngan lamun kira-kira dihijikeun goreng, ulah pernah aya bapana Abas indungna kokom. Pan mun dihijikeun goreng, mah nya anak aing jadi baskom. Jadi pada merengaran ya ulah padu bae kudu alus, makana kudu tatanya ka para kiai, ka para alim ulama supados namina sae barokah. Insya begitu Pak Haji gas nuturkeun di sunatan, maka khitan ini cek bahasa Arabna, cek bahasa urangna nama ngeureut. Naon cenah? Lamun ceuceuk mantuan Kang Erik ngeureutan bawang, ngeureutan bonteng terong, eta teh keur khitan. Ngan di urang mah identikna kieu. Acarana naon di Erik? Nyunatan. Lamun teu nyunatan, nyepitan. Leres teu? Nu bener mah bapak-bapak ditaros, Wah Haji ditaros. Wah, ai di Erik teh naon? Ngeureut. Eta bener. Sabab khitan teh hartina ngeureut. Urang wae nu sok ditingkahan nyepitan. Melek pek sakanya. Si Abah nu bener mah ditanya teh. Bah, eta Erik naon acarana? Neuk-teuk. Bener teh jawaban teh. Sabab mana tina khitan teh neuk. Teuk ngeureut. Halo. Urang dipiwarang nuturkeun tapak lacakna Kanjeng Nabi Ibrahim alaihis ayatna tadi nu tos diaoskeun ku Teh Nur. Eta teh koriah nasional, Bu. Raoseun teu suantena raoseun. Hoyong gaduh putra sia kitu ngaosna. Ulah padu hoyong hungkul pasantrenkeun. Da mal ujung-ujung bisa kitu mah. Leres teh? Hoyong-hoyong pasantrenkeun melek pek hanteu. Pasantren kena tu hari hayang alus mengaji Quran. Bo, ibu, sahur Allah kia. Thumma auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Saterusna kaula geus ngawahyukeun ka anjeun Muhammad geura tuturkeun tapak lacakna Kanjeng Nabi Ibrahim alaihis. Nabi Ibrahim haji, urang cineumbeuy haji. Nabi Ibrahim kurban, urang cineumbeuy kurban. Nabi Ibrahim khitan, urang cineumbeuy ge khitan. Itu ngeureut. Halo. Hai jawabna, halo halo deui mih mah. Teu gaul pisan atuh hirup teh. Lamun kuring halo, ibu halo deui, ka mana keur nelepon. Gaul. Halo. Tah jawabna hai eta ngarek gaul sekali halo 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 itu nini nini hai hai geus teu nanaha lah berkah aing mah nini nini ge aeri kikianan teh ku sabab naon keur nuturkeun tapak lacakna Kanjeng Nabi Ibrahim alaihis salam. Bu, ibu, lamun kita nuturkan Nabi Ibrahim berarti metode pendidikan berikutnya juga harus seperti Nabi Ibrahim. Pan Nabi Ibrahim teh gaduh putra dua, Ismail sarang cari cing bae pret. Ismail sarang Ishak. Make kol-kola tuh cok. Ishak, Ishak, Ishak kok. Naon cenah Is? Tah gitu. Ismail sarang Ishak putra Nabi Ibrahim bisa saroleh dua anak soleh. Mana bukti soleh? Ku Allah dua anak diangkat jantan Nabi. Da seueur putra Nabi ge teu saleh mah teu diangkat janten Nabi. Ibrahim kagungan putra Ismail sareng Ishak kaleresan duanana saroleh. Kumaha carana Nabi Ibrahim nyolehkeun ta budak? Nu kahiji doa orang tua. Sekali doa orang. Ibu osok ngadoa kanggo pala putra osok. Cik sok ngadoa kieu teh, ya Allah mudah-mudahan barudak teh sing saroleh saleha osok. Jadi cing bae buat tara osok teh pertanyaan kuring kadituna doana sami teh sareng Nabi Ibrahim itu yang jadi masalah. Lamun cece bapak sok ado ya Allah mudah-mudahan pun anak sing saleh saleh kuring percaya yakin osok tapi kadang-kadang doa urang kadituna teu disamikeun sareng doana Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kieu cece da mungkin ya diabadikeun eteh dina Al-Qur'an surah Allah kieu Rabbi habli minas salihin Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal
taqabbal doa. Ya doa Nabi Ibrahim ya tuturkeun ka dieu, dangukeun. Engke tapalkeun terapkeun di imah. Pan ari balik teh kudu ngaji teh balik ngaji teh kudu aya kurutna. Minimal doa sarua jeung Nabi Ibrahim. Nu teu kira-kira teu apal rekam aing. lamun teu direkam tuturkeun, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas solihin. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Amin ya Allah ya Rabbal. Tah kitu eteh. Urang sok kadang-kadang sok kieu yeuh. Dengkeun. Kadang-kadang kakarek kieu. Ya Allah, mudah-mudahan kuna anak sing saroe salehah. Pan kuna mah kieu Nabi Ibrahim mah. Ya Allah, jadikeun diri sim kuring jadi jalmi nu keur sangadegkeun salat termasuk turunan kuring sing jara di ahli salat. Kitu. Urang mah lain kadinya lumpatna doa teh. Ya Allah, mudah-mudahan kuna anak sing saroe salehah ya Allah. Ya Allah, BRI 12 kali deui ya Allah. Cicilan motor nambah 8 kali ya Allah. Mangkaling 2 tahun setengah deui ya Allah. Eta nu ngaganggu doa urang teh. Kuduna mah doana sapertos tadi. Nu mau saur si rekam ameh apal. Oh, doa Nabi Ibrahim teh eta. Rabbi habli minasho, Rabbi ja'alni muqimash sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal doa. Mudah-mudahan Engkau duhai Allah yang mengabulkan seluruh doa. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Pak Haji, jadi kitunya kitu. Itu metode yang diberikan contoh langsung dari Nabi Ibrahim alaihi salam. Kunaon cenah dina doa eta patokana salat. Coba perhatikan, santosna, ya Allah, mudah-mudahan pun anak sing saleh salehah. Nu kadituna, jadikeun diri sim kuring sareng Nabi Ibrahim. Janten jalmi nu kersa ngadegkeun so jeung turunan kuring sing jaradi ahli so. Berarti naon? Standar hayang buga budak soleh kudu bisa ngajaga so. Halo. Salat teh pagawean juga enteng-enteng matak teu kayang nekat sida. Leres teu? Urang sok harese bedug di sada cicing kene. Suara naon eta? Ih, suara Pak Oban. Manya aing disarokeun jeung bendung. Sakieu kasepna sarokeun jeung bendung. Korowok adan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adan terdengar. Ibu diingetkeun, "Mama, eta adan." Ngajawab pamajikan, "Aing ge nyaho adan." Cek saha cenah eta komat? Aya nu sok itu aya. Amit-amit aing. Keheula keur lalajokian santang keur ramena. Beda sok lalajok MNC TV tadi euy. Hello. Jangan memperlambat salat. Salat. Jeung mun bisa tetap konsepna berjamaah. Milu ngomong atuh. Berjamaah. Kunaon berjamaah? Hiji. Jalmi nu dawam berjamaah asup surga tanpa hisab. Amin gitu. Mih katarik amin kajin bae rada jarang ya berjamaah. Amin weh heula. Balik. Jalmi nu dawam berjamaah asup surga tanpa hisab. Cek malaikat teh kita di mana kawit? Cineumbeuy. Oh, ahli berjamaah surga. Enggeus kan sakitu pertanyaanna. Nu kadua, jalmi nu dawam berjamaah Allah mudahkan rizki. Amin. Yang ketiga, nyambungkeun tali silaturahmi. Amin. Sok aya teh di urang upamitos beres salat gering. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina adzab. Imamna teh langsung balik kanan. Duh. Tulis salaman jeung makmum sallallahu ala Muhammad. Aya di urang aya. Oke, aya jalma dipikangewa. Pira kurek diliwat.